Duh, meuni leuleus kieu. Heuh, pugu mak, mak ngadenge teu masalah si Lesti Bilar anu KDRT jeung salako? Ah, maneh Mak Nur, bogoan TV di imahna. Bisa apa gosip nu keur viral ayeuna? Mak, teu kudu na TV ieu, na HP ge na mah geus aya berita si Lesti gitu. Makana boga TV geura, eh boga HP. Aduh, pasti lagi ngomongin si Bilal jeung si Lesti nya. Heueuh pugu mbak, karunya si Lesti mana mah diselingkuhan KDRT oge tah. Ah, bukan si Bilar aja nu selingkuh mah teteh. Si Reza Arab ge sarua tahu teu? Heuh. Apa atuh eta kan pamajikannya geulis tah. Da si iya da tau ge tah. Selingkuh apa itu? Emang lalaki mah teu cukup hiji. Nah, aya naon ieu rame kieu? Pasti keur ngomong ke si Bilarnya. Nah, aya we juga si Bilar. Aing jadi emosi ieu. Aduh, Pak. Aduh, Pak. Aduh, Pak. Aduh, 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 Pak. Wah, si emak kumaha? Mak kasihan pace. Aduh, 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 kesalahan naon? Siapa sih Heula. Gara-gara si Bilar teh ngarit emak. Ai emak kasihan pace, gak salah apa-apa. Emosi, aya we si Bilar. Ah, mah nu aya juga si Bilar mah. Geus geus pace maneh ini tindak pace sok. Gara-gara si Bilar harga diri kurang jadi tungkat. Kawannya ngambilan si Bilar. Ieu geus atuh kunaon? Geus ini kan cuy. Gara-gara si Bilar oge gini. Ini geus. Yuk. Sudah abi teh balik kan ya menuju ke itu. Ah, ini gara-gara si Bilar ya. Eh, eh aku naon banget bawa belur gitu. Kegelona si emak nyangka urang juga si Bilar, anak si Lesti teh geuningan. Ya kunaon eta panon mah edok teu bisa ngabedakeun buuk jeung buaya. Mun maksud kasih hansip. Buuk jeung buaya, atuh urang teh buuk kan ya. Kegelona. Ah, hansip. Lagi tugas ya? Ayo si ART Kemet ke mana? Dah udah, jangan nanyain si RT Kemed. Si RT Kemed mah lagi ngurusin hubungan rumah tangganya si Bilar. Jadi kesel ngomongin si Rizky Bilar. Yang penting mah hansip dulu nggak kayak gitu yuk. Ah, sarua keneh meureun pas bobogohan we manis pas engke geus kawin mah sarua. Eh, kan belum nikah jadi harus dicoba dulu. Tah, ek nyobaan. Geus we ah. Ayo mah ek ini we ek fokus jualan. Mau pergi kemana atuh? Kan kita teh baru pacaran beberapa hari. Wah, baelah ek break we. Mau break sampai kapan atuh yuk? Engke mun sampai si Bilar ketangkep polisi. Si Bilar nu boga masalah rumah tanggana. Nah, jadi hubungan kurang anu ketempuhanana ieu teh. Ai. Nah, kunaon mang beungeut nu bobok belur gitu. Gandeng cimol ah, mani ngalawan we ka kolot teh. Yuk, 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 yuk. Yuk, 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 yuk. Ulah ngalawan wae ka kolot teh. Cetan urang ah. Mang mang apa tukang ngebuukna panjang? Ya apa atuh eta mah si Kosim naon kitu? Nah, uing tah eta teh pernah disangsangkeun dina ieu Bi Beti. Ka maju ribu teh. Teh geuleuh keneh engka teh. Oh, komo urang, urang masih dialungkeun ka sawah, masih dikucuprakeun ka balong. Pang nyeri hete mah. Karena ceduk sapikeun beungeut urang, ini bau caduk beungeut urang. Terus ayeuna mah urang kerja sama rek. Sok yuk lah ayeuna mah. Geus we ayeuna mah rek jadi anak buah urang. Baik. Heeh, geus aya kitu mah urang jeung siasat Ngajalan si Kosim heuh. Heeh, ya dengekeun bisi aya nu ngadengekeun batur ngarewos. Tadi tuh. Henteu. Ada masuk terus kahari pernah nyengir. Berarti Berarti geus. Berarti Eh, iraha juga balik heula gampang ke mah. Uang uang nyen siasat deui. Kayak di bejaan deui pas ka jairan ji balik heula we na ganti baju sekolah. Ah, si emak euy, wah bener ya. Tadi nyeri goblok. Ah, ah, gimana euy? Ah, euy di euy. Aing arek ke Jakarta ieu mah. Demo kudu neangan si Nur jeung ibu-ibu dengan demo si Gilar. Nah, apaleun lalaki. Wah, si Nasi goreng gini ya teh. Ah. Goblok si emak aing di awaran sampah. Aduh. Udah mah bakalan di penjara geranya Mbak si Gilar. Pasti atuh teteh jaga eta leherna geser deui. Coba 5 tahunan ah gila ya. Siga mah lila ti 5 tahun. 5 tahun. Udah Udah teh keur umroh ayeuna teh. Lesti teh sekeluarga. Emang geus geus sembuh. Udah tos. Etana leherna Heeh, setuna TV tos ieu na umroh. Digerekeunana kan ku Indosiar. Eta si Bilanya geus dibere pamajikan geulisnya beunghar. Nah, selingkuh aduh. Atuh udah lalaki teh. Tapi jika mesra geuning kana eta mah nya mani lu peluk-pelukan geuning. Atuh dah eta mah ieu kan aneh katempona aneh kumaha geuning. Pas ciri lalaki perfect. Ah, keur ngarumpul, keur ngagarosip naon. Datang aing hubungin mah nyambung moal ngomongna oge. Bakal darah tinggi puguh teh moal bener. Oh, Nur rek demo ke Jakarta. Demo. Demo naon? Demo naon? Demo BBM. Lah moal didenge demo BBM mah. Itu apaun si Nur mah rek demo, Lesti Lover rek demo ke Jakarta. Juga mah ka ditu ari boga duit mah. Boga duit teu. Eh, itu apaun. Susu, buka kan susuna. Yo, jang ongkos. Wah, loba. Geus. Manginya mah. Loba nanya Ieu mah inget ka ditu mah bisa balik deui ieu mah. Beneran ya si emak. Ah, enak mah geus tong demo urang udah ke si Pace. Ya udah, udah ka ditu. Bi udah bi. Ah, ieu kadenya. Sih lah moal abi mah berat bool. Ari gosip tong ngaganggu sia teh, ibu-ibu keur sia teh. Rawas. Aduh. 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 Lebok aja lebok. Ayo ah guys. Ini nya ada ibu-ibu aduh. Apes deui gara-gara si Rizky Billar. Aduh.